jelema nyaho kana aib nafsa, aib dirina nya. Imam Ghazali, rumusan di Imam Ghazali. I'lam anna Allah azza wa jalla idza arada bi abdin khairan basarahu bi uyubi nafsih. Kanyakeun ku anjeun bahwa saanya na Allah azza wa jalla kanyahokeun ku anjeun bahwa saanya na Allah azza wa jalla di mana-mana dadan eta abi ibu tanu rek ngobrol di luar di luar ngobrol. Kanyakeun ku anjeun di mana-mana Allah azza wa jalla ngarapkeun hamba itu jadi alus. Ciriannya mukaddimah simpel tapi cukup keur jadi obat keur urang. Urang hayang bagja dunya akhirat. Kanyakeun ku anjeun bahwa saanyana Allah azza wa jalla di mana-mana menghendaki hambana jadi orang yang bagus, jadi orang yang penuh kebaikan. Basarahu bi uyubi nafsih, dia akan melihat, akan cerdas mengetahui tentang kejelekan dirinya. Pamangkanat basiratuhu napidatan, orang yang hatinya itu enggak terlalu banyak hijabnya. Napidatan itu artinya enggak terlalu banyak hijab, artinya yang enggak terlalu inilah, enggak terlalu buta gitu, tapi bisa melihat kebenaran. Lam takhfa alaihi uyubuh, maka aibnya itu enggak lagi samar. Lam takhfa itu enggak susah untuk melihat kejelekan diri, itu susah. Jadi kalau orang itu enggak pandai melihat kejelekan dirinya, berarti tanda dia itu hatinya itu penuh hijab. Jadi orang cirinya orang hijabnya itu tipis adalah orang yang mudah melihat kejelekan dirinya. Jadi kalau susah melihat kejelekan dirinya itu tanda bahwa dia itu hijabnya tinggi, dan tanda dia itu kurang berharga di depan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi di depan Allah biasa-biasa gitu. Jadi kalau orang itu sudah hijabnya tipis dan memang oleh Allah dianggap orang yang ada derajatnya di hadapan Allah, maka dia akan sangat mudah mengenali keburukannya. Akan sangat mudah mengenali keburukannya. Jadi orang hebat itu yang tahu dirinya jelek. Sana Sidik ya, bicara sama saya, kalau wali, ini wali nih, kalau wali yang taunya dirinya bagus toh, nah itu wali belum kelas tinggi. Jadi merasa dirinya itu bagus, taunya dirinya bagus, itu bukan wali kelas tinggi, artinya biasa-biasa. Jadi wali yang berkelas itu adalah wali yang mampu, itu yang mampu melihat dirinya jelek. Jadi penting itu. Jadi
beda dengan hukum modern, beda. Kalau modern kan gali, lihat apa kebaikanmu, apa kehebatanmu. Kalau konsep wali bukan begitu, lihat apa keburukanmu, apa keburukanmu. Kalau kita pandai melihat keburukan diri, nah itu berarti kita insya Allah orang yang ada nilainya di hadapan Allah. Tapi kalau nggak pandai melihat keburukan diri, berarti kita di depan Allah tidak ada nilainya. Nauzubillah summa na'udzubillah. Seorang wali ditanya, mata itu ya bulugur razulu gitu. Maqamar rizal qala gitu. Idza basara bi uyubin nafsi. Kapan seorang laki sampai derajat seorang lelaki sejati? Itu ketika dia mampu melihat kejelekan dirinya. Jadi di Pajar itu ya lombanya bukan lomba papinter-pinter menggali kehebatan diri, tapi papinter-pinter menggali kejelekan diri. Maka kaidahnya ini wa iyali dhaifatun wa fasikotun wa munafikotun wa mut. Ini aku wa iyali keluargaku dhaifah, lemah iman, lemah fisik. Wa fasikoh orang fasik, wa munafikotun orang munafik, wa mutarun butuh sekali terhadap pertolongan Allah. Jadi penting. Jadi dikir banyak itu ya. Dikir banyak dalam pandangan suluk, dalam pandangan thariqah sebenarnya bukan sampai datang cahaya, sampai kita ada cahaya. Ya ada orang dia ngaku makrifat. Bagaimana kamu ngaku makrifat? Iya. Saya kalau dikir datang cahaya, lalu saya bisa ngobrol pada cahaya itu, dan cahaya itu adalah diri saya. Itu makrifat tanpa sanad itu. Makrifat tanpa. Sebenarnya dikir ya wakil itu kalau diterima sama Allah, kita akan diperlihatkan kejelekan diri kita. Aduh Gusti apes, Gusti. Oh geus bener eta. Kang teu kuat Kang. Geus bener eta teh. Abdi lemah Kang, abdi hina teu mampu. Itu bener. Jadi ketika dikir diterima itu kita tahu diri kita jelek. Itu tanda diterima. Jadi ya sudah. Kita itu nggak terlalu ingin mejeng-mejeng. Itu dikir diterima. Gini ceritanya, begini ceritanya. Allah kalau cinta sama hamba, kalau pilihannya antara satu dan dua, antara dua pilihan dunia dan akhirat, pasti Allah itu milih dia itu akhirat. Nggak mungkin Allah cinta sama seorang hamba dibiarkan dia itu terlena dengan dunia. Pasti yang dia pilih apa? Akhirat. Kalau satu antara dua, dunia dan akhirat. Kalau satu pajada yang agak sedikit cerdas, udah Kang dunia akhirat aja. Ya memang prosedurnya gitu, seperti itu, pengennya seperti itu. Tapi kan ya seperti itu. Sayyidina Siddiq ya seperti itu ajarannya. Jadi supaya Sayyidina Siddiq itu begini. Kaidahnya ya, man arada dunya, ini dari Sayyidina Siddiq. Itu mungkin juga ngambil dari Ihya-nya. Man arada dunya adarra li akhirati. Wa man arada al akhirata adarra li dunya. Dari Sayyidina Siddiq ya. Wa man arada Allah kapal jami. Bareng-bareng. Man arada dunya adarra li akhir. Wa man arada al akhirata adara di dunia. Waman aradallah kafal jami. Dari Sayyidina Siddiq. Nanti diterjemahkan sama ya kiai masing-masing. Masing-masing. Ketika kita ini enggak mampu melihat kejelekan kita, maka ruhani kita itu akan sibuk dengan selain Allah.
Kang ulangi, ketika kita nggak mampu melihat kejelekan kita, maka ruhani kita akan sibuk dengan selain Allah. Dia tidak akan mampu bisa lari ke Allah, tidak mampu. Karena mesin untuk lari ke Allah itu adalah fakir. Kang ulangi, salah satu mesin buat lari ke Allah adalah fakir sama daruroh. Dan fakir dan daruroh hanya ada ketika kita bisa melihat kejelekan dari diri kita. Kang ulangi, fakir dan daruroh kepada Allah hanya bisa tumbuh ketika kita melihat kejelekan dalam diri kita. Ya Allah, ya Allah. Jadi kalau orang nggak bisa melihat kejelekan diri sendiri, kurang punya mesin gitu, kurang punya modal. Ya, jadi awas ya, pesannya jangan sibuk dengan kejelekan orang lain, tapi harus sibuk dengan kejelekan diri sendiri. Bareng-bareng, jangan sibuk dengan kejelekan orang lain, tapi harus sibuk dengan kejelekan diri. Dan percaya sama Akang, percaya kalau orang sudah sibuk dengan kejelekan diri sendiri, dia akan tertutup dari segala kejelekan orang lain. Saya ulangi, kalau orang sudah sibuk dengan kejelekan diri sendiri, dia akan tertutup dari kejelekan orang lain. Tapi kalau orang sibuk dengan kejelekan orang, dia akan tertutup dari kejelekan diri sendiri. Maka hati-hati, biasakan ngomong aneh-aneh tentang orang lain, karena itu tanda daripada bahwa kita itu tidak ada derajatnya di hadapan Allah. Tanda kita tidak ada derajatnya di hadapan Allah. Na'udzubillah subhanahu wa ta'ala. Selanjutnya, salah satu ilat yang disampaikan oleh Imam Ghazali, kenapa orang yang hatinya terbuka dia akan melihat aibnya, itu faidza arafal uyuba amkanahul ilaju. Kalau dia itu bisa melihat kejelekan dirinya, maka dia memungkinkan bisa ngobati dirinya. Walakinna aksaral khalqi jahiluna biuyubi anfusihim. Tetapi kebanyakan orang itu enggak tahu tentang kejelekan dirinya. Yara ahaduhum al-qada fi ayni akhi wala yaral jida'a fi ayni nafsi. Itu cileuh ya, dina mata baturka tingali ya, itu kuasa urang mah jida teh kai macam doma dina panon sorangan teu kati tingali gitu. Ya cukup waktuna teh. Ya akang keur ngabubungah Imam Ghazali maksudna diantarana. Ya. Jadi ilmuna dibukakeun ya. Moal aya ya, nu paling menyenangkan ya, para ya, ahlillah itu kecuali dia itu jadi sebab manfaat buat hamba Allah yang lain. Jadi Imam Ghazali itu seneng ke Pajada, seneng maksudna di Pajada dibuka ilmu anjeunna nya, dipuji-puji ya urang mudah-mudahan kabarokahannya. Bener ya, akang itu kabarokahan ku jalmi-jalmi anu gaduh ta'aluk kuat sareng Imam Ghazali. Ya, di antarana rama akang pribadi ya, Bapak Jamerang itu beliau termasuk pengagum, supporter pengagum Imam Ghazali. Nganu paling sah pecinta Imam Ghazali mah nya Syekh Sidik. Nah sabna ihya na hafal. Ihya na hafal. Saya ihya itu hampir hafal, Pak. Maksudnya hampir hafal. Ya, hampir hafal teh kalimah na ihya teh. Mun aya kalimah naon teu masku. Saya kalau baca ihya ya minimal 50 makna. Ya paling enggak biasanya 350 makna satu kalimah. Sayyidina Siddiq jadi benar-benar pecintanya, benar-benar pengagum ihya Sayyidina Siddiq.
Ya iya di dia akan maca ihya salah satu amanat di anjeunna. Mudah-mudahan urang kabarokahan Imam Ghazali. Wasilahna Sayyidina Siddiq Abdullah. Ya. Jadi salah satu ulama di antawisna Sayyid Abdul Abbas Marusi ditaros. Kumaha abdi mah wiridan teu pati daek cenah. Ibadah ka Allah teu pati serius. Tapi di mata Allah hayang jadi jelema mulia. Hayang wau ka Allah kumaha carana aya teu? Sik anjeunna kitu. Itu. Ini statata anta tahabbaba ala auliyai fal taf'an. Mun anjeun bisa PDKT jeung wali Allah itu maka sok lakukeun. Masabna sabab innallaha yanzuru ala qalbi auliyai fi kulli yaum sab'ina nadrah. Sabab Allah itu sehari semalam itu melihat ke hati wali itu 70 kali. Itu 70 kali. Si anjeunna sugan we ketika Allah melihat ka eta hate wali ngaran maneh aya dina eta hate wali gitu. Jadi ngaran urang katingali ku Gusti Allah. Itu salah satu thariqah pajadanya akang ka Sayyidina Siddiq Abdullah. Jadi akang itu ketika bersama Sayyidina Siddiq itu tidak ada akang lakukan kecuali bagaimana supaya akang aya dina hati anjeunna. Dan itu yang akan dimunajatkan, ya Allah, biarkan aku ada dalam hati guruku ya Allah. Guruku sudah mencintaiku ya Allah, jangan sampai kau cabut ya, namaku dari hati guruku ya Allah. Jadi munajat akang itu diantaranya bener-bener hayang aya dina hati Sayyidina Siddiq. Karena akang tahu bahwa ya, Sayyidina Siddiq itu tidak bisa apapun karena dia hamba Allah. Lamun disimpen ngaran akang ku Allah di dina hati mana anjeunna aya, lamun ku Allah dicabut teu aya. Maka jalan supaya PDKT sareng Sayyidina Siddiq teu aya deui iwati lewat Gusti Allah. Karena tidak bisa orang mendekati hatinya, tidak bisa. Wong santrinya ribuan kok. Santrinya ribuan. Kumaha orang bisa aya dina hati anjeunna kecuali jalanna ka Gusti nyaho akang ari Allah mah mujibat dakwah gitu. Allah mujibat dakwah. Maka ketika ingin dekat jeung guru teh lain lewat guru langsung tapi lewat Gusti abdi hayang caket jeung guru abdi na hati abdi. Alhamdulillah diijabah ku Allah. Akang saur keluarga anjeunna ya termasuk saur hodam-hodamna termasuk jalmi paling sering disebat-sebat ku anjeunna. Alhamdulillah gitu. Ya ieu barokah anjeunna nya, barokahan dan dugi ka sadayana gitu. Jadi faman arada ay ya'rifa uyuban nafsi falahu arba'atu turukin. Orang yang ingin tahu aib dirinya maka ada 4 cara. 4 cara ieu paranjang nya. Mungkin dilajengkeun dibaca entongnya paranjang geus laparnya geus bae pokokna mah kesimpulan nama ya itu salah satu tanda urang pika senang ku Allah urang nyaho bahwa urang teh goreng nyaho karena kagorengan urang nyaho karena kagorengan urang ieu aya 4 cara supaya urang nyaho karena kagorengan urang. Ya diantara nama nu paling pokok nama jadi naon ya urang ngalap itibar dari apapun ya, supaya jadi pelajaran kan awak urang ngalap itibar dari apapun supaya jadi pelajaran kan awak urang. Setiap aya goreng di mana wae kudu dinisbatkeun eta goreng teh dinisbatkeun eta goreng teh salah satu pituduh ti Allah supaya urang teh ulah kitu. Supaya urang teh ulah. Jadi setiap urang ningali goreng naon bae eta teh kudu dianggap sebagai
tuduh ti Allah bahwa urang teh ulah gitu. Itu tina opatnya. Paling penting eta. Pona niat ningali nambah nu goreng rek dina TV, rek dina HP, rek di tatangga, rek di babaturan, rek dina doma, rek dina naon bae. Setiap orang ningali nu goreng, nu urang teu resep, nah berarti teh pituduh ti Allah bahwa urang teh ulah gitu. Urang teh ulah gitu. Jadi itu mungkin insyaallah lamun urang terus menerus gitu ngajauhan sakabeh akhlak nu teu pas, maka insyaallah akhlak urang lama-lama jadi pasnya. Lama akhlak urang jadi benar. Ketika akhlak urang benar, itu, maka urang termasuk jalma nu caket jeung Gusti Allah. Karena caket jeung Gusti Allah sendiri adalah caket dina sifat. Cirian. Caket jeung Gusti Allah itu adalah caket dina sifat. Dan ia diwakilan ku malaikat, disebut malaikat mukor robun, malaikat caket sareng Gusti Allah. Nah sama malaikat itu kasifatan ku sifat-sifat Gusti Allah. Iblis, nah iblis mah alain gitu. Nu jauh ti Gusti Allah, nu jauh ti Gusti Allah. Jadi sifat-sifat iblis itu adalah sifat-sifat ya, anu nuduhkeun teu diseneng ku Gusti Allah. Jadi lamun urang ayeuna hayang caket jeung Gusti Allah, berarti salah satu jalanna adalah akhlak sae. Salah satu jalanna apa? Akhlak sae. Ini ngomongin masalah kawalian ya. Jelema geus akhlakna sae itu pituduh pitanda bahwa maneh teh bakal diangkat ku Allah deukeut jeung Gusti, jadi kekasih Gusti Allah. Ngan diantara raja na dina akhlak adalah saho. Naon cenah? Saho. Naon cenah? Saho berehan. Dermawan. Dermawan teh lamun dihitung ku persentase mah 50%. Nah kan jelema nu akhlakna sae, jelema nu saho, soalnya saho jeung akhlak teh eta teh atap hos kana am. Atap hos kana am. Salah satu faidahna atap hos kana am eta teh siddatul itina. Banget difokuskeunana gitu. Karena saho teh akhlak-akhlak keneh gitu. Saho teh akhlak-akhlak keneh ngan tertinggi daripada akhlak apa? Saho. Jadi makanya ya, lamun urang ku Allah dirizkian ya, dua akhlak eta. Nah dua kriteria eta hiji akhlak sae, kadua naon? Saho eta tanda urang teh aya ya, dina pandangan Gusti Allah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Ngan moal bisa akhlak sae lamun urang teu apal kana kagorengan diri. Nah, lagi moal bisa urang akhlak sae lamun teu apal kana kagorengan diri sorangan. Jadi ayo serius ya, serius ya. Sayyidina Siddiq itu termasuk kekasih Allah nu sangat merendahkan pada diri sendiri. Jadi kalau ada orang-orang jelek, orang-orang fasik ya, dia itu sering ngomong begini, sering begini. Ini depan akang sendiri langsung. Ya kamu kan sama dengan saya. Kamu kan sama dengan saya, itu jelek itu. Kamu kan sama dengan saya, ya. Itu. Jadi lamun aya jelema tukang, jelema goreng lah gitu. Kamu kan ya sama saya tuh seperti ya kamu udah sama dengan saya. Jadi hiji kali waktu anjeunna ditakdibna ku Gusti Allah, anjeunna calik dihanap, ya. Ya, Allah dina ruhanina ya, itu nyimpen anjing ya, anjing ya, dina luhur kursi yai dihanap anjing na kursi. Jadi saya lebih rendah dari anjing saja.
saya lebih rendah daripada babi. Peribahasa gitu, saya lebih rendah dari itu pacapangan anjeuna. Jadi pacapangan carisan Yai Sidik itu kebiasaan carisan Sidik ya, lamun sarang lamun nuju muncik bahasa orang mah keceplosan gitu. Saya lebih rendah daripada babi. Itu beneran itu sanes. Saya lebih rendah daripada babi. Ya karena Ari Akang kan termasuk ke Sayyidina Sidik tuh lawan benar-benar mantep, percayalah insya Allah percaya. Jadi ketika beliau bicara itu seakan-akan ya melihat lain dina dohirna gitu, tapi melihat batina. Jadi ketika beliau nyebut gitu teh katingali lisana gitu, tapi katingali sirna, kasrasa sirna, daukna karasa. Jadi bilang saya hina itu bener terasa, nyamber kan hati orang hina gitu. Tidak ada derajat gitu. Jadi penting orang tuh belajar kagorengan diri orang ya, penting orang tuh belajar kagorengan diri orang yang geus dibimbing ku Allah ya, lewat hutang ya, lewat bohong orang ngabohong we kan isukan bayar itu pendidikan di Allah, orang tuh jelema goreng gitu. Ira bayar teh enjing terus enjingannya enjing deui. Tapi bimbingan ti Gusti Allah bahwa orang teh bener-bener teu mampu. Bener-bener orang teh bener-bener teu mampu, orang teh teu bisa gitu. Nu bisa saha? Gusti Allah. Nu mampu Gusti Allah. Orang teu bisa, nu mampu Allah gitu. Bimbingan ti Allah gitu. Orang hayang mayar cicilan gitu ya. Aduh, Kang tos 2 bulan teu kabayar, isukan Kang tos 3 bulan. Kang sabulan deui mah dicokot cenah Kang. Eta pelajaran ti Allah teh. Lain Allah dolim teh lain. Eta Allah ngabimbing urang supaya urang itu nyaho bahwa urang tuh lemah, urang tuh teu bisa, teu mampu. Urang tukang ngabohong, tukang sarakah, tukang hawak gitu. Ka Allah teh hayo we protes nuntut hayang pangwerkeun hutang, hayang anu ari kahayang Allah urang titah syukur teu sanggup, titah sabar teu sanggup, titah tawakal teu sanggup, titah ridho teu sanggup, titah cinta komo. Ari ka Allah kudu anu loba ka Akang haladir di antaranya di dia mungkin. Pokoknya Kang abdi enjing kedah aya. Enjing kedah kabar. Tos sabar kali ka pajada nemean ayeuna amang burung sugan. Akang kos kakak pangeran ya gitu. Kos ka pangeran. Itu ya itu belajar lah. Urang kedah belajar. Jadi belajar urang ayeuna jadi hamba anu bener ya. Belajar jadi hamba anu benar. Akan ulangi, belajar jadi hamba anu benar. Hamba anu benar di hadapan Allah Subhanahu wa taala gitu. Tong ka Allah teh ngadikte kudu anu. Kudu anu. Lamun rek ngadikte ka Allah, ya tingali. Lamun rek maksa ka Allah, paksa dina perkara-perkara anu Allah ngudukeun ka urang. Cara mana? Urang ngadik teh Gusti abdi mah teu suka teu ridho lamun abdi teu milih abdi milih salian ti Gusti. Mun masa kitu. Lain Gusti abdi kudu aya mobil. Kurang sopan. Gusti abdi teu suka abdi Gusti. Abdi teu sanggup Gusti lamun dina hati abdi aya salian ti Gusti. Tah masa kitu mun maksa seperti kitu ka Allah gitu. Si abdi teu sanggup abdi mayun ka Gusti lamun dina hati abdi masih kena aya salian ti Gusti abdi teu sanggup mayun ka Gusti dina sir abdi dina jeroan abdi masih kena aya nyantel ka salian ti Gusti. Murek maksa nu kitu maksa Gusti abdi teu sanggup abdi mayunan Gusti ningali Gusti abdi masih keneh cinta ka salian ti Gusti, sibuk mikiran salian ti Gusti. Nah gitu, nasa nu kitu maksudnya. Gusti tong
ninggalkeun abdi dalam kondisi abdi dolim kana awak abdi, dalam kondisi abdi ngahianat kan amanat Gusti gitu. Tak merasa nu kitu mah salahin Gusti abdi kudu. Masalah beunghar mah tong main paksa. Masalah beunghar mah mainna dina husnudzon. Aya dina husnudzon. Jadi nyangka alus Gusti, urang nyangka ka Allah bakal dilobakeun duit gitu. Bakal dibungahkeun, dibere mobil, dibere motor gitu. Nah husnudzon tong dipangtan bab roh tong di dinya. Penempatanana gitu. Bab roh mah penempatanana dina anu ku Allah dikudukeun ka urang. Aya bab roh mah ditempatkeunana dina anu ku Allah dikudukeun ka cara mana? Cara husnul khotimah. Gusti abdi teu sangem Gusti abdi lamun maot abdi teu henteu dalam kondisi abdi nuju senang ka Gusti, nuju cinta ka Gusti, nuju milih Gusti gitu. Cara mana? Cara urang ka Allah munajat darurah maksa supaya dohir jeung batin urang teh tunduk ka Gusti. Ta eta anu kitu dipaksakeun di wilayah eta. Di wilayah eta lain luar masa bab dunya eta mah cukup main naon tadi? Main husnudon. Alus sangka ka Gusti Allah. Nah mainna dina husn alus sangka Gusti Allah. Dan main paling tinggi roja lah, roja. Paling tinggi teh. Roja paling tinggi. Jadi itu cara penempatan anaknya. Cara penempatan mereka maksa ka Gusti, paksa orang dina perkara anu dikudukeun ku Gusti Allah. Paksa dinya, paksa. Gusti, yang masa Gusti. Abdi teu sanggup Gusti. Gusti, rek kumaha abdi mayun ka Gusti, lamun dina hate abdi masih keneh aya bujur jana. Awas teh. Ya. Disebutkan Kang mari ilmu saeutiknya. Disebutkan wajah teh. Made urang enak ngaholkeun Imam Ghazali ya. Imam Ghazali tadi macam marhaba. Tadi sebutkan wajah urang, bagian urang tina hawal, bagian urang tina macam marhaba. Kumaha sir urang? Karena Imam Ghazali kumaha sir urang ka Rasulullah. Disebutkan husnul khotimah, disebutkan dina hatena aya naon saat itu gitu. Kualitas hatena terhadap eta teh siga kumaha. Contoh lamun urang misalnya nyebutkeun ya. Bagian maneh tina macam marhaba naon? Ya urang seneng ka Rasulullah. Anu make seneng. Ya bagaimanapun Allah nu berjasa ka urang leuwih ti Rasulullah. Tah eta teh omongan eta teh lamun aya bersinar dina hatena siga kitu eta bagian nu asli tina marhabana manehna gitu. Disebut ganjaran teh eta. Jadi matakan lamun ceramah ya ceramah. Jadi lain masalah pahamna diudag tetapi robahna hate. Nah, cenah. Kumaha robahna hate tina teu cinta jadi cinta. Tina teu bungah jadi tina teu mantep jadi mantep. Tina bungah karena bungah pisan, tina mantep karena mantep pisan, tina terbuka jadi terbuka. Jadi gunana ceramah teh eta. Sebutkeun mauidhah teh anu ngarubahkeun hate. Ngarubahkeun sabab eta nu dibawa balik ke urang gitu. Tah, katakan para ulama, para wali loba anu sangat ngajaga panon, ngajaga jeli. Nah, sabab panon jeung jeli teh paling mempengaruhi hate. Urang nyebutkeun ya wakil tapi tapengkolan tadi ngali bujur janda alus. Ya wakil kana guplak. Eta teh teu bisa henteu teh sajan bari dihusu-husu di anger teh.
kartos teh eta aslina seperti wajah urang teh kitu. Urang asli teh eta. Jadi memang dihusu-husu ya mah bisa husu. Sabab proses husu itu ya di kupingin salitnya. Proses husu itu disebut husu bebenangan itu lain harita. Saya mah mantap, Allah teh mantap. Lain menang harita lain. Tapi menang proses di budak dengan kayuna. Saya mah jawab gitu. Aduh, nikmat teh gitu. Mantap Allah teh. Geus teu ragu sering masalah hutang teu ragu. Ya, lain menang baca harita lain. Tapi menang proses. Ayo bareng-bareng. Di budak teu pikeun ka ayeuna. Dia bisa dihusu-husu enggak bisa. Aya husu ayeuna di kamarina kieu. Kana bujur jana. Kana YouTube. Mah bisa. Tapi gitu cek hikam urudul amdad biasa bil isti'dad. Jadi ayeuna nikmat itu kumaha isti'dad persiapan. Jadi awasnya. Ulah nyepelekeun kaalusan najan bari saeutiknya aya ulah nyepelekeun kaalusan jan bari saeutik walaupun eta kaalusan teh moal ngangkat derajat ku eta kaalusan saeutik moal gitu. Tapi kitunya nu saeutik eta teh engke bakal jadi nilai kaalusan walaupun moal jadi kaalusan ku saeutik eta moal. Sacara urang moal hina ku hiji kagoreng tapi urang ulang nyepelekeun kagoreng najan bari hit sabab kagorengan nu asli teh ku kagorengan nu terus nu bertumpuk gitu. Istidat teh gitu. Akhlak teh gitu. Nah, jadi ya waktu itu kudu loba. Panghijeng guru kudu mineng. Saho kudu terus. Dikir kudu terus. Salat kudu terus. Birrul walidain kudu terus. Nyah kapukoro kudu terus. Nyah kayatim kudu terus. Ngaji kudu terus. Cerik kudu terus. Bunga kudu terus. Kabeh kudu disebut naon cenah? Istiqomah. Disebut cenah? Istiqomah. Jadi tidak diharapkan banyak. Ku hawal datang ka pajada nu kur sakali. Tidak diharapkan banyak jadi kealusan nu serius tidak. Itu cik dari Imam Ghazali nya. Lamun cik dari karomah lain deui. Jadi dari Imam Ghazali teori ieu na kitab teh disebut ilmu muamalah. Jadi ku teori muamalah itu tidak diharapkan banyak, jelema bager ku hawa sakali tidak diharapkan banyak. Ku salat sakali, ku dikir sakali tidak diharapkan banyak. Jadi dengan waktu adalah ku dikir nu terus kealusan nu terus sedekah nu terus sarua jelema teh moal jadi bangsat gerot ku nyopet sakali moal jadi bangsat gerot ku nyopet sakali berarti jadi bangsat gerot teh ku nyopet berkali-kali ku terus nyopet moal jadi pembunuh sadis ku ngabunuh sakali jadi pembunuh sadis teh penuh bayaran ku ngabunuh berkali terus menerus mau jadi jelema mulia ku pagawean alus sakali tapi jadi jelema mulia teh ku pagawean alus nu terus jadi ayo terus setiap hal nu alus terus laksanakeun setiap hal nu goreng terus jauhan ngan orang mah bisa nggak jauhan perkara nu goreng ngalangsar perkara nu alus selama tadi orang teu nyaho karena kagorengan diri urang gitunya. Jadi pelajari diri kegorengan diri orang terus riyadhohan mudah-mudahan orang jadi jelema mulia indallah jeung ingdan nas.